Ah, alhamdulillah nepi oge. Ah. Assalamualaikum. Wah, bebe si Mak. Waalaikumsalam. Eh, Ujang. Sehat, Ujang. Abi kamu teh, waduh. Oh, sono, Jang, mas sono. Tapi patut jalan mah. Waduh, beuki kasep Ujang. Wah, tarik, tarik, aduh. Aduh, Ujang, Jang Edeng, capek meureun. Hayu atuh urang ka jero yuk. Di dieu mah bisi hujan parwek coba ge. Yuk, atuh saha heula, ayo. Ayo mah calik mah. Ya sok atuh Jang. Aduh. Yeuh, ka mana wungkul mun kakara datang atuh. Si Dudung nungguan ti tadi. Oh, nungguan mah. Aduh, abi. Nya karunya teuing aya papenak. Aduh, teuing Dudung teuing abi ge sono atuh lami teu penak nya Dudung teh mah. Kumaha ayeuna ka mana Dudung teh? Ka Jakarta semangka. Oh, semangka. Kan kieu ieu teh nitip surat cenah geuna lanceuk maneh teh. Bukan naon eusina ieu teh anterkeun ka ditu ka Icang tukang warung landeuh. Heeh. Naon nya eusina? Pan abi mah teu bisa maca mah ge terang. Ngapa mah geus kolot teu bisa ningali maca. Oh, Nah, atuh nya. Kan atuh anjing cang ka anjing cang palarian nya. Heeh. Ayeuna mah edeng teh tunduh mah. Heeh, sok atuh rop geura bobo heula itu mah nya. Mah, Engke isuk nyaring terus ka ditu anterkeun ka ieu ka Icang nya. Nya, nya mah. Nya. Sok atuh. Bobo ah. Sok bobo. Capek mah. Nah, mah ka dapur heula nya. Nya, nya mah, mah sok. Mah sok. Nya. Aduh, tunduh ya. Dedeng, omat, lamun hiji waktu anjeun manggihan barang. Omat ulah dipake caliwera. Sing bisa ngarawatna. Komo lamun pindah ka leungeun batur, Dedeng. Omat eta pesen ti Abah. Astagfirullahaladzim. Jam sabaraha ieu? Ah, geuning geus beurang ah. Aduh, si emak teh ngahudang kena aing we. Ah! Ah! Naon Dedeng, gegeroan wae ieu mah di luar. Keur ngalacengek. Ya, amplop di mana mana jeung Ka Icang? Ih, apaan ari wengi ge di ka dedengkeun kumaha hilapanna? Ah, kok aya ketang ieu mah? Ih, ngora-ngora. Pesak. Pohoan. Emang keur naon mah? Ya ngalacengek. Oh, cengek. Atau dedeng ka Icang lah nya nganterkeun surat. Ai kitu apal jalanna? Puguh hantu mah. Oh, naroskeun we katawa mapai-mapai tah jalan ka dieu tukang. Oh, ka ditu. Ka landeuh tangke we dinya naroskeun lah da moal bireuk. Oh, nya atuh engke meureun naroskeun di jalannya. Nya sok hati-hati di jalanna nya. Nya, Mak. Kade mati gebrus mah. Oh, atuh. Panas, panas. Sing laris ya, sing laris, sing laris. Ah. Sepada, sepada. Kredit, kredit teh. Ya. Aduh, si Emang. Biasa ieu teh. Mingguan. Ya. Sabaraha dia tuh, Mang? Ieu nu teh endung, kira nya dicek heula nya. Sok atuh. Dasar ieu teh. Teh Nung teh landeuh. Ya, landeuh. 3 kali deui Teh Nung. Tah ayeuna ngasih hiji jadi kantun 2 deui. Kantun 2 deui. Tah kitu. Kapayuna bilih bade hoyong deui digaplehkeun. Para rusing nyeriet ya. Saya antos. Kamari tetanggi, tetanggi kamari anyar keneh ngagaplehkeun teh. Kulkas tuh di ditu mah. Mah Teh Nung moal. Ah, atuh pan kantun 2 deui. Ke ngasing seep heula eta. Digaplehkeun, dilangsungkeun yang dilangsungkeun, tutup buku, tutup buku. Pilih bade. Kulkas sabaraha kitu kulkas? Kulkas nah standar 2 juta. Mohon. Ah, mah atuh ah isukan deui lah. Mau makan heula. Leres moal. Moal jakal. Ya sok atuh Mang lah. Atuh ai maksa mah si Mang. Tah kitu. Catat. Eta nu diantos-antos teh teh. Beres-beres mingguan teh terus. Nu penting di bumi aya parabot atuh teh. Oke, siap. Oke, diinfo deui lah atuh nya. Gampang lah. Siap, siap, siap. Yuk. Aduh, iya menang info mobil tapi euy pararuguh. Iya si Kukut jeung geus lila teu laku-laku. Aduh. Mobil jadul mah hese euy di lembur mah. Indung ngarora. Hese deui lakuna aing. Duh, padahal mah tahun ngora juga kinclong jeung Manohara. Hese keneh wae. Anu ieu loba PR na deui saeutik-saeutik hadianeun dia. Aduh, ieu euy. Padahal mah geus kasep euy jang budak ngora mah teh. Kudu mah tereh. Aya PR na aya we. Keun lah ke diberesan heula ieu mah lah. Beh ada kinclong euy. Jang budak ngora mah pantes lah. Cocok, cocok. Neng, bade kredit perabot. Ah, moal, Mang. Wah, mea moal. Tinggalian heula ya. Aya naon wae kitu, Mang? Seueur parabot mah hok. Kade bilih minat, sok. Tinggalian. Dah. Tinggalian, Neng. Sok tinggalian, Neng. Aya naon wae? Lagi naon? Aya naon wae, Mang? Tah tinggalian parabot mah lengkap, Neng. Tah nu kieu 200.000. Tah ieu teko lah 25.000. Pami ieu, Mang? Ieu teh 200 mixer mah. Ah, moal, Mang, da teh di hoyong. Ah, si Neng masuk teu cengli kitu, Neng. Hok bilih bade naon gitu. Moal ah, Mang, teh jantan. Geulis-geulis nanya hungkul. Ah, heeh. Oh, Neng atuh. We ayeuna aing udud geus beak, jalma eueuh nu ngaliwat hiji oge ye, peda geus burit kitu ieu teh aing. Ku aing aya jalma saha ge ku aing dipalak, yang penting udud poe ayeuna aing bisa udud. Huh, ngeunaheun lah. Ayo warung mau icangan teh ka mana nya? Kan itu asa nama da. Ceng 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 ceng. Ka mana ceng? Bade ka warung Mang Icang, Mang. Boga duit teu? Henteu, baru-baru duit. Bohong sia ku aing. Pariksaan ku aing mah ayeuna. Bok, aing mah nempo cicing atuh. Gini cicing atuh aing pan lalaki. Ieu naon deui ieu? Ieu naon deui eta? Oh, bobogaan. Balik moal mere ieu moal mere kawing. Aslina moal mere eta. Ih. Oh, sok deui sok. Ya, siap. Naon, Jang? Naon Dedeng gitu. 3, 2, 1. Aduh si abang. Si Amang, si Amang. Kurang, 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 kurang. Can dikontakeun.